Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala habibi rabbil alamin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Teraskeun deui pangaosan anu aya di Masjid Al Mustafa ieu setiap malam Sabtu, alhamdulillah antos hampir 2 kalinya mangatusnya. Aduh ya, sibuk ya, sibuk ya. Biasa aya seueur urusan jadi can tiasa uwi ka Bogor. Alhamdulillah ayeuna tiasa neraskeun deui. Henteu karasa nya mangatus ieu teh luar biasana. Urang ayeuna entos di akhir bulan Safar. Jadi kedap deui lamun teu salah mah minggu depan teh tos lebet kena sasih Maulud. Ya, jadi Rabiul Awal. Waduh, luar biasa ya. Teka rasanya hari demi hari, minggu demi minggu, bulan demi bulan, sampai akhirnya kapendak deui sareng bulan Maulid baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perkara tentang Maulid, ia perlu diketahui bahwasana kedatangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sanes perkara anu baru, akan tetapi ia datangna Rasul sallallahu alaihi wasallam teh diharap-harapkeun kacida ku nabi-nabi terdahulu. Bahkan hampir sebagian besar para nabi dan para rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, mereka memberikan kabar gembira tentang datangnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antarana nyaeta datukna Nabi sallallahu alaihi wasallam anu nami Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Ieu Nabi Allah Ibrahim ketika beliau sedang membangun Ka'bah, ngabangun Ka'bah ya, Nabi Ibrahim sareng Nabi Ismail putrana, didinya Allah Subhanahu wa taala menceritakan ka urang sadayana tentang doa anu dipanjatkeun ku Nabi Allah Ibrahim ketika selesai membangun Ka'bah. Di dalam surat Al-Baqarah ayat 129 Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, Rabbana wab'ats fihim rasulan minhum yatslu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa tuzakkihim innaka antal azizul hakim. Rabbana, jadi saantos Nabi Ibrahim ngadamel Ka'bah sareng putrana Nabi Ismail, didinya Nabi Ibrahim berharap, semoga ya Allah engke ieu Ka'bah santos dibangun bakal aya penduduk sekitar Ka'bah. Hayong kacida Nabi Ibrahim teh di antara penduduk ieu anu tinggal di dekat Ka'bah rumahna Allah teh sina diutus seorang utusan, seorang rasul. Rabbana wab'ats fihim, wahai Tuhan kami, utuslah atas mereka penduduk sekitar Ka'bah rasulan minhum, seorang utusan, seorang Rasulullah dari golongan mereka sendiri. Jadi Nabi Ibrahim teh minta ke Allah Subhanahu wa taala sina anak cucuna ti Nabi Allah Ismail anu tinggal sareng istrina Hajar di daerah Ka'bah eta, sina aya keturunana ti Nabi Ibrahim teh melalui Ismail aya seorang utusan Rasulullah anu kerjana naon, yatslu alaihim ayatika, yang mana nanti Rasul tersebut akan membacakan kepada mereka ayat-ayatmu. Oh, luar biasa. Nabi Ibrahim minta ke Allah, ieu Rasul nu akhir zaman lamun tiasa dipasihan kitab oge, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah, dan nanti Rasul tersebut akan mengajarkan Al-Quran, kitab, wal hikmah, dan hikmah, wa tuzakkihim, dan mensucikan mereka. Kunaon Nabi Ibrahim berdoa ke itu? Karena jarak dari Nabi Ibrahim
sampai ke Rasul sallallahu alaihi wasallam itu jaraknya ribuan tahun. Sehingga ajaran-ajaran Nabi Ibrahim banyak yang diselewengkan. Buktina naon? Di Ka'bah seueur patung-patung zaman bareto, ya, aya patung Lata, aya patung Uzza, aya patung Manas, aya patung-patung disembah selain Allah Subhanahu wa taala. Syirik, perbuatan-perbuatan syirik. Sampai ibadah haji banyak yang dirubah waktu itu. Kenaon? Karena jarak dari Nabi Ibrahim sampai ke Rasulullah itu jauh kacida. Sehingga Nabi Ibrahim berdoa, wa tuzakkihim, dan mensucikan mereka dari kesyirikan. Innaka antal azizul hakim. Sesungguhnya engkau wahai Allah Maha perkasa lagi maha bijaksana. Tah ieu doana Nabi Ibrahim dijabah ku Allah Subhanahu wa taala, akhirna lahirlah baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ya saantos Nabi Ibrahim ya aya diturunkeun eta kitab nu namina Taurat. Telami kitab Taurat anu ka Nabi Musa muncul deui nyaeta kitab Zabur. Kan Nabi Allah Daud. Kunaon aya kitab Zabur santos Taurat? Karena kitu oge jarak Nabi Musa ke Nabi Daud panjang, sehingga banyak ayat-ayat anu diselewengkan. Jadi seueur hukum-hukum Allah anu dirubah, sehingga akhirnya kudu aya upgrade zaman aya mah diperbaharui dengan adana naon? Dengan adana kitab Zabur. Santos kitab Zabur aya ieu ti zaman Nabi Allah Daud, Nabi Sulaiman, terus dongkap deui Nabi Allah Isa bin Maryam. Nyandak kitab nanda kitab Injil. Kunaon? Sabab kitab Taurat jeung kitab Zabur sudah banyak diselewengkan. Banyak yaitu hukum-hukum yang dirubah oleh orang-orang Yahudi. Muncullah Nabi Allah Isa alaihi salam. Sehingga Nabi Allah Isa berkata kepada kaum Bani Israel, dan ia diabadikan ke Allah Subhanahu wa taala ucapan Nabi Isa nya di dalam firman Allah Subhanahu wa taala surat As-Saff ayat 6. Nabi Isa bin Maryam berkata kepada siapa? Kepada Bani Israel, ya Bani Israel, wahai kaum Bani Israel, inni Rasulullahi ilaikum, sesungguhnya aku, kata Nabi Allah Isa, adalah Rasulullah, utusan Allah kepada kalian. Tuh lihat, tingali di dia Nabi Isa teu nyarios ini ibnullah, saya adalah anak Tuhan, henteu. Ini Yesus Kristus, henteu. Ini naon misalnya nu lain anak daripada anak Tuhan, henteu ngomong gitu. Ini Rasulullah ilaikum. Jadi Nabi Isa berkata kepada umatnya, saya ini adalah utusan Allah kepada kalian. Nah, kerjaan Nabi Isa naon ya dia? Musaddiqan lima baina yadayya minat Taurah. Saya datang membenarkan kitab yang turun sebelum saya, yaitu kitab Taurat. Sebab naon? Kitab Taurat dan Nabi Musa banyak yang diselewengkan, banyak yang dirubah. Dan selain eta tugasna Nabi Isa, selain tauhid, beliau adalah utusan Allah. Nah, langsung tah. Beliau utusan Allah dan membenarkan. Karengan tah ya? Karengan ya? Nah, karengan. Wa mubasysyiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Dan saya datang memberikan kabar gembira dengan kelahiran seorang rasul setelah aku, yang datang setelah aku, yang bernama Ahmad. Luar biasa tuh. Di dia Allah Subhanahu wa taala mengabadikan bahwasana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ieu namina seueur ternyata. Benar tuh? Namina seueur. Di dalam kitab Taurat Rasul sallallahu alaihi wasallam namina Ahyad. Ahyad. Di dalam kitab Zabur Rasul sallallahu alaihi wasallam namina Al-Mahi. Di dalam kitab Injil anu tadi disebutkan wa mubasysyiran bi rasul ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Di dalam kitab Injil nami Rasul sallallahu alaihi wasallam Ahmad.
Dan di langit dan di bumi Rasul sallallahu alaihi wasallam namina saha? Muhammad. Di surga namina saha? Abil Qasim, bapaknya Qasim. Nah, iya Rasul sallallahu alaihi wasallam memiliki nama-nama yang banyak, dan ini diabadikan di dalam kitab Dalailul Khairat. Di kitab Dalailul Khairat, salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta dikempelkeun sebanyak 201 nama. Sur nya Rasulullah namana bara 201 nama. Dan nama-nama tersebut itu menunjukkan apa? Kasratul asma tadullu ala syarafil musamma. Dan banyaknya nama itu menunjukkan kemuliaannya daripada orang tersebut. Nah, di dia luar biasa nanya. Kunaon? Kalau seorang Nabi Isa aja memberikan kabar gembira dengan datangnya siapa? Rasul sallallahu alaihi wasallam di akhir zaman, ternyata orang-orang ahli kitab saencan diutusna baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka semua ieu sadayana tawasulan. Bayangkeun teh, ternyata lain ahli sunnah hukumnya anu dikatai bid'ah, bener. Oh ieu tawasulan ieu bid'ah ieu gitu. Ternyata orang-orang saencan urang ya dari ahli kitab tawasulan. Tawasul ka saha? Tawasul ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana kabarna eta orang ahli kitab teh saterang ti Nabi Allah Isa ketika berkata kepada kaum Bani Israel bakal muncul nabi akhir namina Ahmad. Nah, orang-orang Yahudi anu tinggal di Madinah, bangsa Khaybar, anjeunna lamun bade perang jeung bangsa Arab Gotofan, tawasulan manuna. Tawasulan, bayangkeun teu. Dan ini diabadikan di dalam Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman di dalam Al-Qur'an, "Wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru." Di dalam surat Al-Baqarah ayat 89 Allah berfirman, mereka sebelumnya orang-orang Yahudi bangsa Khaybar memohon kemenangan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi saencan kaum Yahudi berperang, mereka berdoa, Allahumma ya Allah, inna nas'aluka, sesungguhnya kami memohon kepadamu, bihaqqin nabiyil ummi, dengan haknya, dengan berkatnya Nabiyul Ummi, nabi yang tidak bisa baca, tidak bisa nulis, alladzi wa'adtana an tukhrijahu lana fi akhir zaman, yang telah kau janjikan kepada kami bahwasanya kau akan mengeluarkan, mengutus nabi tersebut untuk kami di akhir zaman, illa nasartana alaihim, kecuali kau tolong kami ya Allah atas mereka bangsa Arab, orang-orang Gotofan. Maka ketika orang-orang Yahudi bertawasul kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ditulung ke Allah Subhanahu wa taala. Tuh. Tapi akhirnya kumaha? Santos ditulung ke Allah Subhanahu wa taala ketika datang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, falamma ja'ahum ma'arafu kafaru bih. Maka ketika datang anu dijanji-janjikan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dongkap ke kota Madinah dengan membawa agama Islam, mereka justru kafir, tidak mau beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fala'natullahi 'alal kafirin, laknat Allah kepada orang-orang yang kafir. Jadi saencana nganggo pas ningali teh ternyata nabina lain nabi ti urang ieu mah, nabi bangsa Arab, moal beriman gengsi gitu. Nah aya teh. Nah, padahal luar biasana aya satu kejadian anu luar biasa. Kejadianna kurang lebih 1000 tahun saencan diutusna baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Caritana kumaha? Caritana jadi baheula teh
aya bangsa Yaman, negeri Yaman eta tetanggaan sareng Saudi Arabia. Ayeuna Mekah Madinah teh lamun lewat jalan darat satu-satuna jalannya eta nu paling caket negeri Yaman. Nah, negeri Yaman ieu gaduh raja. Namina Raja Tuba. Nah, gelarna Raja Tuba nya. Kos urang di dieu nya, di Sunda aya ya. Prabu Siliwangi. Mun, eta nami gelar eta teh. Ya, atawa lamun di Mesir biasana naon tah? Firaun. Lamun di Bizantium Romawi Kaisar. Ya, lamun di Persia Kisro. Wah, lamun di Ethiopia Habasyah namina Najasyi. Lamun di Yaman namina Tuba. Nah, ieu Raja Tuba baheula menguasai daerah Jazirah Arab. Nah, ieu nu lucuna ya, Raja Tuba lamun bepergian bersama pasukan sadayana eta pasti dicandak 400 ulama. Baraha? 400 ulama. Ieu sancan Rasul sallallahu alaihi wasallam aya nya 1000 tahun sancan Rasulullah aya. Ieu Raja Tuba setiap mendatangi negeri pasti negeri ieu muliakeun Raja Tuba. Oh, rajana datang. Bener tuh? Oh, rajana datang dimuliakeun. Datang ka dieu dimuliakeun, datang ka ditu dimuliakeun. Pas dongkap ka Mekah, Baitullahil Haram anu di dinya aya Ka'bah, di zaman Nabi Ibrahim seluruh para anbiya sadayana haji, melaksanakan ibadah haji ka Baitullahil Haram. Jadi orang Arab terus kenal sadayana ieu Ka'bah. Dan orang-orang yang ada di Mekah orang-orang mulia, tetanggana Allah Subhanahu wa taala, tetanggana rumah Allah. Nah, pas Raja Tuba dongkap ka Mekah, yang ngaranna Mekah, arek presiden, arek gubernur, arek wali kota, kemudian RT. Panghandapna ieu mah. Datang ke Mekah dimuliakeun gitu. Teh ayo teh dia. Daya masing-masing sadayana. Kunaon? Sadayana tamuna Allah. Teu aya anu ieu presiden, ieu orang jenderal, kabeh sarua pakaianna naon? Pakaian ihram sadayana. Teu aya beda. Nah, ieu Raja Tuba bingung. Pas dongkap ka Mekah, kok ieu sadayana biasa wae ka urang. Henteu anu ngamuliakeun geuningan dia. Aya naon emang di dieu negeri ya? Wah, cek Raja Tuba teh. Saur ulama nu 400 tadi, wahai raja, ieu tanah suci. Tanah suci kumaha ieu teh? Ieu teh di dieu aya Ka'bah. Ka'bah anu dibangun ku Nabi Allah Ibrahim ti zaman bareto. Terus nya anu dongkap ka dieu teh tamu-tamuna Allah, rumahna Allah ieu. Oh, kitu. Jadi tak aya sibuk masing-masing ibadah ka Allah, teu peduli ya nu datang raja, nu datang saha. Wah, ieu Raja Tuba beus niat manehna kayak ya tinggalikeun aing mau pasukan ka dia, dihancurkeun ku urang Ka'bah sampai berkeping-keping. Ieu sancan Abraha nya. Sancan Abraha aya ya. Dulu Raja Tuba rek dihancurkeun ya berkeping-keping. Teu lami saantos niat kos kitu langsung eta si raja kena penyakit luar biasa. Lain migrain deui ieu mah. Saking liurna, pusingna eta kepalana manehna sampai keluar bau-bauan anu kacida. Luar biasa, bau amis. Sampai permaisuri, menteri mung caket jeung raja. Kunaon? Bau. Dina jero huluna teh anu tadina niat buruk langsung dijieun nyeri ku Allah sampai bau. Sampai akhirnya berobat ke dokter dia, dokter itu, dokter 24 jam mau bisa ya mah. Mereka apa? Rumah sakit Azra, rumah sakit Umi itu mau bisa ya mah. Tuh obatna. Sampai akhirnya di 400 ulama ieu nu pang ulama, pang alim-alimna aya. Ya, muftina aya tadi dinya. Nah, ieu si mufti ieu nyarioskeun ka raja. Raja, abdi tiasa ngaobatan ka raja, tapi syaratna satu. Nah, syaratna urang duduaan weh tong anu batur rahasia ieu mah. Oh siap cek raja teh. Pas duduaan kieu ditanya ditaros ku ulamana, raja emang pas dongkap ka dieu niatna naon? Jujur wae ieu mah jujur. Kieu emang
orang ningali jelema anu ngamuliakeun ka urang, ngahormati ka urang tokos bangsa-bangsa lain, tempat-tempat lain, ternyata aya Ka'bah, gara-gara Ka'bah ya. Jadi orang tadi muliakeun, arek dihancurkeun ta Ka'bah. Oh, iya sababna entong raja. Lamun tiasa mah eta niat anu buruk tadi dibalikeun deui, taubat ka Allah Subhanahu wa taala, sebab ieu tanah suci, tanah anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Coba lamun raja taubat, insyaallah sembuh langsung. Oh gitu cek raja teh. Bener. Coba we lamun teu percaya mah. Pas niatna dirubah, moal ngahancurkeun Ka'bah, langsung sembuh. Kaget raja. Luar biasa. Ieu tempat naon ieu kok bisa kos kieu cenah. Wah, luar biasa ya. Salamatan. Oh, caritana salamatan. Dijamu seluruh orang anu aya di Mekah. Makanna, minumna, dijamu selama berhari-hari. Salamatan raja terus sembuh tina panyakitna. Raja, naon ge dibeli. Beres ya. Beres, lanjut perjalanan. Safari deui perjalanan. Subhanallah ngaliwatan daerah Yathrib. Terang Yathrib. Ayeuna namina kota Al-Madinatul Munawwarah. Baheula Yathrib namina. Ketika nyampe ke Yathrib, di Yathrib, ieu anu 400 ulama tiba-tiba izin ka raja. Raja, mohon. Kan orang babarengan wae ti Yaman sampai ke mana-mana ya. Ayeuna mohon izin raja, orang berpisah di dia. Ayeuna memang berpisah. Abdi sadayana ieu di dieu ulama-ulama sepakat bade tinggal di tempat ieu. Tempat naon emang ieu cenah? Ieu tempat bakal tempat anu mulia. Kos bakal Mekah anu ditempatan kamari. Emang kunaon? Engke di akhir zaman tempat ieu bakal jadi tempat hijrahna Nabi akhir zaman. Jadi aya Rasul paling akhir jadi penutup, mohon ieu tempat hijrahna, ieu tempat tinggalna. Nah, ieu urang sadayana ya sarerea cek ulama na teh. Urang-urang sadayana hayong lamun teu urang mendakan ieu Nabi anak urang. Lamun teu anak urang incu urang. Lamun teu incu urang cicit urang. Lamun teu cicit cecet cocot naon dah pokona sampai ke handap. Nu penting mendakan Nabi akhir zaman. Oh gitu cek raja teh. Hayda geus dah diizinkeun ku raja. Tapi lamun tiasa mah hayang nitip salam ya teh. Nitip salam kumaha raja? Kadieu. Ditulis ku raja. Wah, ditulis teh ku raja teh. Ya, ditulis surat. Ajang saha? Jang Nabi akhir zaman anu bakal hijrah ka kota Madinah. Ditulis tadi dinya, ya. Amma ba'du, sesungguhnya saya Raja Tuba beriman kepadamu dan beriman kepada kitab yang diturunkan kepadamu. Aku berada dalam agama dan sunnahmu. Aku beriman kepada Tuhanmu, Tuhan segala sesuatu. Aku juga beriman dengan semua syariat Islam yang bersumber dari Tuhanmu. Jika aku dapat bertemu denganmu, itu adalah suatu kenikmatan bagiku. Tapi jika tidak, berikanlah aku syafaatmu di hari kiamat, jangan lupakan diriku. Karena aku adalah umatmu yang terdahulu, aku telah berbaiat sebelum kedatanganmu, aku memeluk agamamu dan agama Ibrahim alaihi salam. Tah anu luar biasa nah, didinya Raja Tuba menutup dengan ucapan anu diabadikan ke Allah Subhanahu wa taala jadi Al-Qur'an. Lillahil amru min goblu wa min ba'du. Ditulis tutup dah, ditutup gitu tuh. Lillahi amru min goblu wa min ba'du. Bagi Allah urusan sebelum dan sesudahnya. Dan ia ayat di dalam surat Ar-Rum. Pembukanya surat Ar-Rum ayat tadinya. Lillahi al-amru min goblu wa min ba'du. Ditutup. Set. Ieu surat dikamanakeun coba? Suratna dipastikan ke ulama anu masihan terang obatna anu keur di Mekah teh, pimpinan ulama na, mufti na dicalukan ku raja. Ya, karena ente anu nulungan orang kamari di Mekah, anu percaya ke ente, ya suratna cekel ku ente cenah. Ajang saha? Ya, ke lamun ka pendak Nabi akhir zaman pasikeun we ti anak ya. Nya.
Oh gitu, lamun teu anak ente, lamun teu incu ente lah ibaratna. Geus dah. Eta Raja Tuba balik di Yaman, eta nu 400 ulama teh tinggal di kota Madinah sampai dongkapna baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu anehna ya, anu anehna luar biasanya takdir Allah bisa muter eta. Ieu flashback deui ka tukang. Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdi Manaf. Ieu Rasul sallallahu alaihi wasallam gaduh bapa namina Abdullah, gaduh aki namina Abdul Muthalib, gaduh buyut namina Hashim. Hashim teh putra Abdi Manaf. Ieu caritana ieu nya. Ya, sina terang gitu sejarahna. Kunaon Rasulullah hijrah ke kota Madinah. Ternyata Hashim ya, anjeuna kan kebiasaan orang bangsa Arab ya dagang. Rihlatash syita'i was-saif liila fi Quraisyin ila fihim rihlatash syita'i was-saif. Jadi kebiasaan bangsa Arab dagang, lamun di musim dingin ka Yaman, lamun di musim panas ka mana? Ka Syam. Rihlatash syita was-saif. Nah, iya biasana jalur perjalanan dari Mekah arekan negeri Syam pasti ngalewatan kota Madinah, kota Yathrib. Ternyata Hashim teh didinya di Yathrib teh kecantol jeung gadis kampung. Akhirnya nikah. Saentos nikah ternyata Hashim pupus. Gaduh putra lalaki. Nah, Hashim ieu kan gaduh saudara kandung. Jadi Abdu Manaf teh akina Rasulullah gaduh putra Naufal, Abdu Syams, Hashim sareng Muthalib. Hashim pupus, anu ngagantikeun posisina Muthalib. Muthalib ieu datang ka mana? Ka Madinah. Biasa dagang oge. Pas ngalewatan kota Madinah ya, aya budak leutik. Bari ameng teh jeung babaturana, "Aing yo anakna Raja Mekah, urang yo anakna Khalifah Mekah." Sunah budak saha cek Muthalib teh, orang Madinah tapi ngaku dirina orang Mekah, saha ieu teh ditaroskeun. Eta saha? Oh, eta anakna Hashim mana? Hashim bin Abdi Manaf. Hashim saudara anak, mohon. Geuning kau bisa boga anak di dieu, kumaha caritana? Kawin baheula di dieu, terus pupus. Oh, ieu putrana? Ah, putrana. Geus dah ka dieu. Ieu putrana ditanya, "Ente ngaranna saha, Jang?" Abdi namina Syaibah Al-Hamad. Syaibah ieu artina huis. Jadi ti leuletik geus aya huisna di dieu teh. Jadi jalmi lamun aya huisna di dieu tandana pinter. Bener teh? Tandana pinter. Lamun ti leutik geus aya huisan di dieu ya, itu pinter. Makanya ngaranna Syaibah Al-Hamad, seorang yang beruban dan terpuji. Akhirnya dicandak ku Muthalib. Kumaha naik onta ditaruh di tukang gitu. Datang ke Mekah, ditanya ke orang Mekah, "Muthalib, ieu saha eta?" "Oh, ieu hamba sahaya anak, budak anak." Lamun budak bahasa Arab naon? Abdul. Oh, hambana Muthalib. Oh, budakna Muthalib. Berarti naon? Abdul Muthalib. Tah didinya. Jadi namina teh Abdul Muthalib gara-gara didinya. Nah, Abdul Muthalib ieu anu luar biasana. Anjeunna karena emang kelahiranna di Madinah, nikahna jeung Bani Makhzum. Nikahna jeung orang Madinah oge. Namina saha? Namina percis jeung putrina Rasulullah. Saha? Fatimah. Jadi Rasulullah lamun ditaros saha ibuna Rasulullah? Aminah. Nenekna Rasulullah saha? Fatimah. Sami kos nami putrina. Nah, iya ketika menikah dengan Fatimah gaduh putra namina Abdullah. Nah, Abdullah iya nikah sareng Aminah. Nah, ketika usia 18 tahun Abdullah berangkat ke mana? Berdagang ke negeri Syam ngalewatan daerah keluargana di imah Hashim baheula tah ya, di imahna Abdul Muthalib bapakna baheula di Madinah. Teu lami santos didinya pupus
sakit di jalan pupus. Rasulullah masih di kandungan 2 bulan. Nah, anu lucuna ya, luar biasa. Nah, ieu kampung Bani Najjar. Kampung Bani Najjar. Ieu kampungna di zaman Hashim, Abdul Muthalib sareng Abdillah. Ternyata Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika hijrah ke kota Madinah, kan Rasulullah hijrah tah ke kota Madinah ya. Eta ketika datang ke kota Madinah, rame. Tola al-badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina. Terus nyanyi sadayana, berdendang, senang, bahagia. Ditawarkan, ya Rasulullah, silakan mampir di rumah kami ya Rasulullah. Ya Rasulullah, singgahlah di rumah kami ya Rasulullah. Cek Rasulullah, biarkan onta ini berjalan. Kela men onta na berhenti ka mana, yang geus cicing di dinya. Onta tadi salahkeun pan. Coba Rasulullah nu milih, pasti lain cemburu kan. Aya geus onta na jalan. Eta subhanallah onta datang ke Madinah, asup ka dieu. Asup ka mana? Lalu orang mau caritana Bantar Jati Tonggo. Asup ke Bantar Jati Lebak deh. Terus ke Mai Residen deh. Asup ke mana? Ka Gang Al Mustofa deh. Cicing di dieu. Nah, eta kayak gitu. Jadi ketika onta masuk ke kampung Bani Najjar, eta budak-budak leutik, awewe kabeh sarorak sadayana. Nahnu Bani Najjari fa ya habada bil Mustafal Mukhtari fa ya habada bil Mustafal Jari. Kita ini kaum Bani Najjar. Alangkah bahagianya kita punya Nabi Muhammad sang pilihan. Kita punya Nabi Muhammad yang bakal jadi tetangga kita. Subhanallah nan coba. Eta onta cicing berhenti di mana? Di imah satu sahabat Nabi anu namina Abu Ayyub Al-Ansari. Namina aslina Khalid bin Zaid. Abu Ayyub Al-Ansari cicing di depan rumah Abu Ayyub Al-Ansari. Dirinya ketika dongkap Rasul sallallahu alaihi wasallam, Abu Ayyub berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, saya memiliki yaitu sebidang tanah, saya serahkan kepadamu ya Rasul." Maka dari sebidang tanah tersebut, maka Rasul sallallahu alaihi wasallam tinggal di situ dan membangun Masjid Nabawi. Jadi cikal bakal Rasulullah cicing di Masjid Nabawi teh eta bekas daerah rumah pekaranganna Abu Ayyub Al-Ansari. Anu luar biasa ya. Ketika Rasulullah memilih tempat Abu Ayyub Al-Ansari, tiba-tiba Abu Ayyub rebet ka imahna. Nyokot kotak diserahkeun ke Rasulullah. Cek Rasulullah teh, naon ieu teh Abu Ayyub? Ieu kotak wasiat ya Rasul. Kotak wasiat naon teh? Ieu teh kotak anu dititipkeun ti bapak kaula. Bapak kaula ti aki kaula. Aki kaula ti buyut kaula. Buyut kaula ti terus sampai ka ruhun. Ieu teh naon isina? Ieu teh wasiat ajang Rasulullah. Hah? Ajang anak ya Abu Ayyub? Benar. Dibuka ke Rasulullah. Brek. Ternyata surat. Surat itu saha? Raja Tuba. Ternyata Abu Ayyub Al-Ansari teh eta incuna ulama anu dititipkeun surat ku Raja Tuba ajang Rasulullah. Subhanallah, eta Rasulullah milih tempatna eta ontana gerakna di bumina Abu Ayyub Al-Ansari anu dititipan surat ku Raja Tuba. Maka disuruh sahabat maca, ieu naon isina? Dibaca ku sahabat, ternyata ieu surat ti Raja Tuba. Tahun bara, tahun sekian, 1000 tahun sancan Rasulullah aya. 1000 tahun sancan Rasulullah aya. Jadi luar biasanya orang gaduhan Nabi itu luar biasa. Rasul sallallahu alaihi wasallam saencan lahir, Nabi Ibrahim terus ngadoa. Rasul sallallahu alaihi wasallam saencan lahir, Nabi Isa terus naon? Untuk memberikan kabar gembira. Rasul sallallahu alaihi wasallam sancan lahir, orang-orang Yahudi anu tinggal di Madinah tawasul ke Rasulullah lamun rek perang. Sampai terjadi eta kisahna Raja Tuba. Insyaallah orang ke ngayakeun Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam tanggal 12 Rabiul Awal, jatuhna tanggal 8 nya ngatusnya. 8 Oktober ya. Di dieu nya ngatusnya
seperti biasa di Masjid Al Mustafa orang sararea ngaos maulid syarafal anam ya. Insyaallah ajak sadayana urang gembirakeun ya. Ieu sancan naon karana sancan dongkapna maulid urang carita Kanjeng Rasulullah nya ya. Insyaallah ke minggu depan deui urang bahas deui tentang Rasul sallallahu alaihi wasallam saencan kadatanganna datangna Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ke harihana mah caritana beda deui. Harihana mah beda deui urang carita tentang penting mah urang kudu bahagia karena diperintahkan ke Allah Subhanahu wa taala qul bifadlillahi wa birahmatih fabidzalika falyafrahu. Katakan wahai Nabi Muhammad, qul bifadlillah, dengan karunia Allah, wa birahmatih, dengan rahmat kasih sayang Allah, fabidzalika falyafrahu, maka dengan itulah kalian harus bergembira. Ayo orang seneng nya nyambut bulan Maulid. Insyaallah emang di bulan Safar seueur bala cenah, bener teh? Bulan Safar seueur bala, emang BBM naik, bener teh? Lah harga-harga naik gitu ya. Alhamdulillah endog rada turun ayeuna mah geus nya. Walhasil gitu emang seueur kasusahan. Kunaon? Sabab bakal kebahagiaan bakal ada. Innamal usri yusran. Santos bulan Safar lewat, engke aya bulan Maulid. Ayo orang sararea urang ngocap Maulid. Insyaallah kayak bulan malam ya? Malam Sabtu ya, mangatos ya. Malam Sabtu ke sancan pangaosan ya 2 minggu deui nya. Nah, orang ngos Maulid lah ya. Orang ngos simtuduror lah ya mangatosnya. Jadi ratib atosna entos heula ngos Maulid simtuduror, orang sararea kumpul di dia nyambut kedatangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena itu adalah malam 12 Rabiul Awal. Enjingna orang ngaos syarafal anam insyaallah ya. Abdul dzikri Abdul ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatun haqqi alaiha nahya alaiha namutu wa alaiha nub'atsu insyaallah minal aminin amin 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 ya rabbal alamin. Al-Fatihah.